Eta ditanya ku Pak Ustad, ari siling sok puasa tara? Oh, sok kunaha. Oh, sok, ai sugan teh tara. Puasana poe naon? Abi mah Senin, Selasa, Rebo, jeung Kemis. Oh, Senin, Selasa, Rebo, Kemis. Ya, kunaha. Hebat mah Atek ah. Iya. Sing seueur rejekina mah Atek ah. Oh, Jumat, Sabtu, Sabtu mah tara libur. Oh, libur. Amung Senin kopi, Selasa bala-bala, Rebo, Kemis, Jumat lah pun Jumat. Lain ongko puasana ti Senin sampai ka Kemis. Kemis pun. Nah, nggak poe di dia galebok bala-bala. Eta teh pun aa bala-bala teh ngeunah pun. Berarti tara puasa goblok ngomong atuh. Pun eta teh si Apip oge beuteungna kurang bala-bala pun. Kurang Ternyata si Apip teh kocak. Geus kocak si Apip mah. Terhadap barang dahar, harasare, daharna boboko, beurit, cacing, kuda, Oh. Monyet. Tah. Monyet dilebok. Bok monyet di dahar kunaha. Sireum. Cik ari banget. Ayawak. Tah, eta teh si Apip kunaha. Oh. Si Apipnya ternyata beuteungna gendut teuing. Tiap hari teh tara barang nasi punanya. Apip teh tara barang dahar. Balamnana Senin, Selasa, Rebo. Bieu mah tara barang mah. Tadi pamajikan teh sia teh? Titin. Si Titin. Oh sok balang bahar bala-bala punanya. Si Titin teh. Oh. Jadi Di mah teh kocrak amun si si eta kocrak. Lamun ate koclak naon wae anu di daharna? Bala-bala, kopi, kopi teh gula, Gula. Teh manis, teh pucung. Ah, segala aya. Oh, segala aya. Lain dahareun anu sok didahar ku ate koclak naon wae? Kunaha? Seduangan naon kunaha? Istri apa kunaha? Istri kunaha? Oh, istri. Teh manis. Lain eta mah nginum atuh. Kopi, susu tara. Tara. Tara uduh tara kunaha? Tara atuh mantap sehat. Bencong. Tara. Lain bencong. Tapi besok masak tara. Oh, sok. Eta teh alhamdulillah ternyata ate kocrak teh can punya istri. Nyisian ku sorangan. Mandi nyisian ku sorangan. Nyuci baju, cuci baju ku sorangan. Ari daharna naon wae, ate koclak teh daharna naon wae? Ate koclak? Nya. Bala-bala, gehu, combro, ye. Leupeut tah, sareng combro tah eta. Ari boboko tara. Boboko. Teu, henteu termos. Boboko, boboko, boboko mah leutik. Boboko mah leutik teuing. Leutik teuing. Ada leutik mah bala-bala goblok gorengan. Leutik. Biasana oge boboko dilebok ku ate ku. Nya. Termos dilebok. Oh, termos dihakan. Dikotok dilebok. Dihakan. Gula oge dihakan. Eta ge resep ka pun aa. Naon? Teh. Naon? Kontenna sareng pun aa. Oh, alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah. Tapi teh resep halus tinggi. Ah, iya. Tapi pun aa teu kenging ngomong jorang. Oh, iya. Nya. Abina aya nuju ka Jakarta, nuju aya nu nikahkeun orang Sangiang, lanceukna si duluna si Adi. Nya. Eta geuning dinu kontenan mah Atek ongkoh teu meunang ngomong jorang, tapi sia mah ngomong jorang wae goblok. Kumaha? Ah, mu si Apip teh rokona teh naon kunaha? Rokona Arpit, Samsu, Magnum, Jarco. Naon deui kunaha? Atos seur-seur teuing. Ari mah Atek naon rokona? Abi mah teu resep kunaha? Oh, teu resep. Teu resep ngarokok. Teu resep kunaha? Ari adi dieu. Coklat. Apa sa? Jawab coklat pun aki-aki. Aki-aki kade pun. Apa kopi anu rokok anu di anu di kitu? Hah? Apa? Eta mah penyakit kolot si Apip tah kudu kitu mah berbeda kopi kitu. Lain mah ade, ieu mah Atek. Kopi mah anu anu di anu di bulat balik puna. Ieu puna. Ieu mah mah Atek cenah. Tara ngarokok, tara resep rokok, are anu meakeun rokok di desa. Goblok. Aing goblok. Ongkoh tara ngarokok sia mah. Kumaha? Ayeuna teh malam minggu kunaon? Bade naon malam minggu? Naon Mang Atek teh malam mingguan? Berak karena kayaknya kada siap korek. Lain. Ayo, siap. Malam minggu bade naon? Aya nyanyi dirinya Pak Pak Arke, yang dangdut. Tapi nyanyi, nyanyi biasa Pak Arke. Aya anak aju. Karaoke. Sugan teh rek ngahamilan si Apip. Si Apip mah punaa. Ieu aduh. Tara barang dahar punaa. Si Apip. Nah, punaa muluk ulah deket ka si Apip ke kocak. Oh, jadi ulah deket jeung si Apip. Ulah deket ka si Apip. Ulah dideketan si Apip. Lain si Apip ulah dideketan. Ulah deketan. Naha kunaon? Gelo. Geus stres, geus gelo. Beta kopi rok, bieu ge beta kok rokok ge dua batang, Heeh. sabatang. Nya. Bah goblok si Apip, Oh. aduh ampun. Mantakna ulah dideketan. Ulah deketan. Oh. Ke kocak siapa si Apip. Ari anu ulah dideketan saha wae. Ah, ieu ieu ieu. Lain. Ulah kita si Apip. Oh, iya. Anu ulah dideketan kumaha saha wae. Tuh, itu mah. Oh, henteu. Kemana? Eh.